Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi sahala tariqal jannati liman tafaqaha fiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sekali jalan tu jika terjalan dah. Wa'alamu anna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Fa'alaikum bil jama'ah fa inna yadallahi ma'al jama'ah faman syadza finnar. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Allahumma aftah lana futuhal arifin ya fattahu ya alim ya razzaqu ya karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ari elat na ngajama ayat tilu sebelumnya ada salat anu sah di jama aya 4 hiji zuhur 2 asar 3 maghrib 4 isya. Cara ngajama keunana zuhur nganjeng asar wungkul imma takdim wa imma takhir. Maghrib tiasa di jama sareng isya wungkul imma takdim wa imma jama takhir. Tesah ngajamakeun asar sareng maghrib. Ari elat ngajama aya 3 hiji bis safar 2 bil marad 3 bil matar. Hiji bis safar karana nyabang anu radiusna 80 km. 2 bil marad karana teu damang. 3 bil matar karana longsor hujan. Ari elatna dikosor ngan hiji nyaeta bisa parwungkul. Salajengna ieu dina masalah ngajama kulantaran teu damang wa yura'il arfaq fa in kana yazdadu maraduhu kana yahumu mathalan wa tathaniyati qaddamaha bi syuruti jam'i taqdimi aw waqtal ula akharaha bi niyatil jam'i fi waqtil ula. Salajengna berarti ieu teh di mana ngajaga si jalma nu geuring kana anu leuwih gampang mah anu leuwih rada ringan panyakit nu teu pati karasa tadi dinya dipake ngajama. Fa in kana yazdadu maraduhu ngan lamun geuringna namahan secara panasna namahan dina waktu nu kadua mending keneh jama takdim atuh asal karasa jama takdim ka luhur. Syarat-syarat jama takdim antara awak ula atau kerasa penyakit dina waktu awal atau jama takhir kan we kuniat jama takhir dina waktu awal. Timbul masalah 4 masalah. Hiji lamun geuringna dina waktu anu kadua. Hiji lamun geuringna dina waktu anu kadua ngan sok pas-pasan ka akhirna ke. Masalah biasa karasa geuring ribu teh dina jam 5 asar napikeun ka maghrib, maka eta ngajamakna salat asar kudu dijama takdim ka zuhur. 2 lamun geuringna dina waktu anu awal pas waktu kadua rada cager. Masalah ai dina waktu zuhur geuring ribu pas waktu asar cager tah eta kudu dijama takhir tina zuhur kana asar.
Tilu, lamun datang na panyakit sok tabuh satu cagerna jam 8 Isya. Ta eta anu gering teh nyeepkeun dua waktu asar jeung magrib. Carana asar di jama takdim ka zuhur, magrib di jama takhir kana isya. Opat, jelema gering jam 11 ngan dina waktu asar sok rada cager tuluy nepikeun ka magrib. Tah cara ngajamakna zuhur jama takhir ka asar, sholat isya jama takdim kana maghrib. Wa dhabatu jam'un mutaakhirun al-maradahu nabi anna ma yashukku mawfiqlu kulli fardin bi waqtihi. Parantos ngadamal patokan golongan ulama mutaakhirin. Parantos ngadamal patokan golongan ulama mutaakhirin kana gering di dieu teh sakira sanyanya nama ya syukur mau pi'lu kulli fardin waktu ribuh karasan lamun salat unggal waktu duhur salat, asar salat, maghrib salat, isya salat ribuh. Tah nu kitu mah sarankeun mending dijamak same jamakna. Gitu. Malih mamalih diluncat heula. Dauhan akharun labudda min masyaratin zahiratin ziyadatan ala dhalik bihaisu tubihul julusa fil fardi. Malihan dauhan akharun mah teu meunang teu tina masyarakat teh kudu masyarakat anu nemrak bari namahan kana itu masyarakat teh sakira-kira ngameunangkeun itu masyarakat kana diuk fil fardi dina fardu wahwa ari itu kaul eta al-aujah kaul anu mu'tamad. Salajengna deui balik deui atuh ayeuna mah nyarioskeun masalah meunang dijama karena turun hujan. Kama syakatil masih bil matari bihaisu tabattala siyabuhu saperti ribuhna jalma nu leumpang dina usum hujan turun kusa kira-kira basuh kana baju kieu muhimmatul muhtaj. Syarat ngajama ku sabab hujan aya genep. Muhimmatul muhtaj kepentingan anu sangat dibutuhkan. Syarat ngajama ku sabab hujan aya genep. Hiji jama takdim wungkul. 2 hiji jama takdim wungkul. 2 nganiatan jama dina salat. 2 nganiatan jama dina salat anu kahiji. 2 nganiatan jama dina salat anu kahiji. 3 migawe na salat kudu anu awal heula. 3 migawe na salat kudu anu awal heula. 4 jelemana kudu anu sok ngadawakeun berjamaah. 5 kusabab masyakat kana tempat berjamaah. 5 kusabab masyakat kana tempat berjamaah. 6 ti imahna kana tempat berjamaah. 6 ti imahna kana tempat berjamaah musafahna kudu jauh. 6 ti imahna kana tempat berjamaah musafahna kudu jauh. Sulahna jauh teh saperti zaman Rasul ti Bahra nepikeun ka Masjidil Haram. Kudu sulahna jauh teh saperti zaman Rasul ti Bahra nepikeun ka Masjidil Haram. Kira-kira 4 kilo. Kira-kira 4 kilo. Tak iya syarat keur makmumah mutlak. Tak iya syarat keur makmumah mutlak. Tapi lamun keur imamah aya syarat tafsil.
Tafsir kahiji lamun imam jauh mah mutlak menang jauh teh jauh dengan tempat berjamaah. Tafsir kahiji lamun imam jauh mah mutlak menang. Tafsir kedua lamun ayana imam deket kana tempat berjamaah. Tafsir kedua lamun ayana imam deket kana berjamaah, deket kana tempat berjamaah eta mah disyaratkeun kudu aya pangajak ngajama ti makmum. Eta mah syarat kudu aya pangajak berjamaah ti makmum. Ceuk makmum teh imam jamaah abdi ribuh cenah jauh teh kakara dah jamaah. Khatimatun utawi iki-iku wakasan suwiji. Kalau wis ngandika sapa syekhuna guru ingsun sadaya bisyarhil manhaji dalam syarah kitab haji. Man utai sapa wong iku ada kang ngalakonan yasiman ibadatan ing ibadah mukhtalifan kang beda-beda. Bisi hati-hati ing dalam asah ibadah min gairi taklidin saking orang taklid lil qaili maring wong kang ngucap ya kawan ibadah. Lazimau maka wajib iman apa ada Tuhan ngabalaininya ibadah. Lianna idamahu karena satu hune ngadinginakeun nikmat. Ala piliha ing atase migoene ibadah iku abasun amang-amangan. Khatimatun ari ieu wakasan sahiji qala nadawu sah syekhuna. Guru urang sadaya bisyarhil minhaji dina syarah kitab minhaj man ari sin sahajalma eta ada ngalakonan siman ibadatan kana ibadah mukhtalifan anu beda-beda bisi hati-hati nasahna ibadah bengkari taklidin tinah teu taklid lil qaili kajalma nu ngucap pihak kana ibadah lazimahu maka wajib ka itu manon i'adatu hangabalikanana ibadah lianna ikdamahu karena sanya nyana tandang nama ala piliha kana migawana ibadah eta abathun ulih-ulihan. Khatimatun ari ieu hiji pungkasan. Dawahan Syekhuna Ibnu Hajar dina syarah Minhaj, man ada ibadatan mukhtalifan bisihatiha. Sing saha jalma anu ngalakonan ibadah anu beda pendapat dina madhab dina sahna ibadah. Barijeng orang teu taklid ka jalma nu berpendapatna. Mangka wajib kaentaman ngabalikanana ibadah lianna idamahu ala bini abasur sabab ari tumandang kana migawe barijeng teu taklid eta teh ngulingkeun agama. Kumaha contona? Lantaran ieu keur nyaritakeun taklid berarti lantaran ieu keur nyaritakeun bag-bagan, lantaran ieu mah keur nyaritakeun bag-bagan ibadah dina sajeng teuna dina masalah jama berarti itu aya hubunganna maya ta'alaku min sholatil jam'i kieu awal-awal nama dina rute perjalanan haji di Mekah ke Arafah. Di Mekah ke Arafah kira langkungan 25 kilo itu 86 km ngan ukur 25 kilo di Mekah ke Arafah usul hajian karena tempat ukuf teh 25 kilo itu setengahnya itu saparapat lagi ya saparapat langkung sekali kaseseueuran jamaah haji imam jamaah urang umumna jamaah di seluruh dunia maya di Mekah. Nalika berangkat di Mekah ka ukuf di Arafah sadayana di jamaah kabeh di jamaah salat jarang anu teu di jamaah kabeh di jamaah we kade ya sadengkeun pandangan Imam Asy-Syafi'i meunangna di jamaah teh lamun jarak tempuhna radius 86 km ente ari urang entong ngitung ti Indonesia ka apa ngitung nama jelema umumna PH dicicingkeun heula di Mekah sebelum berangkat ke Arafah teh aya tos 4 dinten, aya tos sabingon, aya anu tos 2 mingon, aya tos 20 dinten. Komo anu kadituna awal keneh mah hampir sasasi tos aya sasasina di Mekah teh. Anu kloter kahiji. Itu berarti geus mukim di Mekah nanti hari kitu.
dongkap ke Arfah dan di jamaah di mana alasannya dan jarak di Mekah ke Arfah 25 kilo dak menang di jamaah sahur Imam Syafi'i mali safar karena perjalanan anu 80 kilometer. Aya nu berpendapat Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah berpendapat kenging jelema anu berangkat di Mekah ke Arfah di jamaah jalan dalilna lain lis safar tapi lin nusuk ibadah nusuk ya haji jeung umrah. Nah, kumaha tuh wayahna lamun urang rek di jamaah kudu mengikuti kana aturan Hanafiyah. Al-amalu bil qaulil mukhtalif bit taqlid. Al-amalu bil qaulil mukhtalif bila taqlid bahwa abazu. Mengamalkan satu pendapat itu harus dengan menggunakan metode taqlid. Jika orang tersebut mengamalkan suatu pendapat mazhab namun tidak melakukan metode taklid, maka orang tersebut abasul muridkan karena agama. Bahaya tuh. Gitu. Ilu-iluan yang tadi itu ada taklid yang itu. Sok obrol tim jelema balik di Mekah. Hari waktu di Mekah ke Arfah. Salat kumaha rata-rata di jamaah yang diinstruksikan ku kabeh-kabeh lagi kudu jamaah. Jamaah di mana dalil? Dasar Imam Abu Hanifah taklid itu sing pogo taklid ya taklid teu make keterangan itu make pemakaian Imam Abu Hanifah wayah talfik lamun talfik pasek hukum Nasr Ibnu Hajar Simon doraka cek kasauran Imam Rabi itu tinggal di nasyarah. Fal imamu Abu Hanifah ya juzu wal imamu Asy-Syafi'i wal imamu Syafi'i yang fa idza jama'a Syafi'i min ghairi taqlidin Imam Abi Habib dzalik la jami'a ada Tuhan. Ngan lawan bangsa Syafi'iyah di Mekah nalika hajian teu taklid ka Imam Abu Hanifah aya na salat anu bari teu dilakonan jadi deui. Gitu. Jadi hati-hati dina salat tadi. Tetap perhatikan ayah jelema berangkat di bawah umroh kritis jelema nanti. Ayah tadi itu jangan sholat di Jakarta kene kita duhur maghrib jadi sholat maghrib di orang jamaah akhirnya kan isya. Pangampang di kapal teh salapan jam bari jeung teu langsung ka Mekah ka ditu heula ka Qatar. Urang geus boga perkiraan ieu ka subuh jauh pisan. Cidena jauh pisan da urangna udah subuh ka Mekah. Turun di Qatar ayo ngajak sholat kayaknya lah bisa tinggalin kapal terjol teh babaturan kok akrab bari rada sini sekarang menang umrah tuh sholat mana masuk gitu mana asal sholat mana tapi mana mana kemarin jalan pengurus NU iya lain mau sholat mah bakal sok ente sholat kantor ketemuan kapal tinggalin pada kumapan sholat teh wajib waktu sholat loba kene gitu tak sok loba ileh bisa mun sok sholat biasa lagi kaberangan tah waktu sholat loba kene aja tinggal kapal lebih baik ganti kapal berangkat dongkap ka Jeddah ka subuh masih kene aya karena bangsa sajam setengah deui mah bari eta teh beres boarding pass pamariasan paspor segala rupi tuluy orang kacai masih kene di penerbangan di Jeddah sholat maghrib isya tapi kene ka subuh hari beres sholat aya jamaah ke subuh gitu aja na sholat orang sholat naros aja berjamaah subuh mau wakam mana cara berangkat ke Nabus upami tos waktu sama badai nantepan data aja hari biasa jangan sholat abi mah sholat maghrib dan isya hari maghrib akak mah sholat subuh nada tacan subuh nah ada di lumur mah subuh ternyata enak di lumur ada di lumur mah wayang kete terus kentrong tilu benten lagi opat jahat di hitungannya itu sepuluh jadi itu aja kan sholat subuh mau dah subuhnya kita acan kok kan ngajak sholat subuh baru acan waktu itu acan itu kayak sekedar deui hari nungguan subuh hari nggak waktu subuh hari es mereka sapatan pasulun utawi kiko prasana suwiji pisolati kang tetel ya prasa
indah bisolat tikang tetap ya pasal dalam berjalan kena nyolatan alal mayiti ing atase mayit wa syuri'at lan den lakuakan ya salat bil madinati ing dalam Madinah wa qila lan den ngucapaken sapa ya salat iku min khasa'is hadhil ummati tetap saking katentuane ikilah umat salatul mayiti utai nyolatani mayit ayul mayiti tegese mayit al muslimi kang Islam gairi syahidi kang liyane mati syahid iku fardu kifayatin fardu kifayah lil ijma'i karena ijma' ulama lil haq walah barilan pira-pira hadis kagos lihi kaya ngadusane mayit walau gharikon lan sanajan wong kang kakiram li anna karena sanyana isun sedaya iku makmuruna kabeh perintah kabeh bikoslihi kalawan ngadusane mayit pala yaskutu mangka orang gugur apa al-fardu anna saking isun sadaya illa bifa'alina angin kalawan pagayaan ingsun wa insyahad dalam sanajan ningali isun sadaya malaikata ing biro-biro malaikat tafsiru kang ngadusan ya malaikat mayit pasulun areta hiji pasal bi sholatin tetep ya pasal dina nyolatan alal mayiti ka mayit wa syuri'at yang dilakukan sholat bil madinati di negara Madinah wakilan yang diucapkan nawan hiya ari sholat tetap min khasa'is hadil ummati tetap tina pirang-pirang ketentuan iya umat sholatul mayiti ari nyolatan mayit ayal mayiti tegasna mayit al muslim al Islam garis syahidi anu liyanti mati syahid eta fardu kifayatin fardu kifayah lil ijma'i karena ijma' ulama wal akhbari jeung pirang-pirang hadis kagos lihi saperti ngadusana mayit walau gorikon sok sanajan jalma anu teu lianna karena sanyana urang sadaya eta makmuruna anu diparentah kabeh bigos lihi ku ngadusana mayit palayas kutuman kate gugur non al fardu anna jika oleh sadaya illa bifa'lina angin ku pagawean orang sadaya wa insyahad nasab sanajan ningali orang sadaya al malaikata ka pirang-pirang malaikat tafsilhu anu ngadusan malaikat kana itu mayit salajengna pasal kimusannif dina ieu pasal bade martelakeun kimusannif dina ieu pasal bade martelakeun kana nyolatan mayit wa syuri'at bil madinati dilakukeun nyolatan mayit di Madinah asalna ieu nyolatan kacedah pisan muakkad kasakur jalma muakkil balik mana kudu ngingetan yang diri nanti bakal maut kudu nafsin dha'iqatul maut sakabe awak-awakan kana bakal ngasaan maut wa dzalika li annahu azdaru 'anil ma'siyat supaya leuwih efek jerak tina maksiat jeung leuwih ngajak kana taat aksiru min dzikri hadimil ladzat kudu ngalobakeun aranjeun kabeh tina inget-inget nu ngaleungitkeun kana kanikmatan tegasna naon teu pilih bulu teu panca kaki urusan maut orok anyar gubrak maut wa syuri'at bil madinati dilakukeun salat di Madinah malah cek hiji kilmah ieu nyolatan mayit teh syariat katentuan khusus ka umat junjunan khusus ke umat akhir zaman kita tina katentuan ieu umat dilakukeun tosote salat bil madinah di Madinah wakila cek hiji kilmah hiya min khasa'is hadil katentu dobat rasul artosna dina umat-umat anu sejen teh aya istilah nyolatan mayit umat-umat Nabi kabungkur salatul mayiti ayil mayitil muslimi ghairi syahidi fardu kifayatin ari nyolatan mayit anu Islam bari lain mati syahid eta hukumna fardu kifayah lil ijma'i karena ijma' ulama
lamunnya eta mayit syahid tong disolat gitu. Wal akhbar jeung pirang-pirang hadis kagoslihi saperti ngadusanana mayit. Kumaha ari ngadusan mayit? Goslul mayit ka goslul mayit ka goslul hayy. Ngadusan mayit seperti ngadusan hirup mayit. Kumaha ari jelema nu hirup keur mani heuh kitu ngadampak maniakeun. Aya cai disiukan teu disiukan atau dipancurankeun ku selang atawa aya balok geberusan ka balok. Geus kitu bungkus tutup oratna salatan kuburkeun beres. Gitu. Lul ijma'i karena ijma' ulama wal akhbari jeung pirang-pirang hadis. Hukum nyolatan mayit fardu kifayah anu dobitna idza fa'ala ba'du saqatal haraj 'anil baqi. Jelema nyolatan mayit luar biasa sabab ngagugurkeun dosa batur. Di mana migawe sawarehna maka ngagugurkeun kana doraka. Tinu salmur eta. Urang unggul anu nyolatan mayit ya dosa salmur gugur ku aya urang nyolatan mayit ngan ganjaran maka mau bigawe ganjaran mah kudu bagawe salat. Teu nyolatan. Cuqaidah al-muta'adi afdalu min al-qasir. Anu manfaatna ngaliwat eta leuwih utama tibang manfaat anu cimekrek dina awak urang sorangan. Mana contohna seperti ngawuruk. Ngawuruk leuwih utama tibatan ibadah anu saja merenya maka batur. Sabab manfaatna kasarana dibanding jelema nu wiridan. Dibanding jelema nu maca Quran. Ieu mah maca Quran teh ngaji tarak. Hari istiqoroh lagi jeung era mata malebeun ya. Tahu daftarna oke. Batur mah sambil taramat imam masih kene ikro. Sok adusan eta mayit teh walau gorikot najan maotna teuleum. Bae eta mah teu perlu diadusan, dalus manis sorangan. Adusan. Li anna ma'muruna bi ghusli sabab urang sararea diparentah kana ngadusan mayit. Diparentah urang sararea kana ngadusan mayit palayas kutul fardu anna. Palayas kutul fardu tutupun. Palayas kutul fardu anna mangka teu gugur ka farduan nyolatan ka nyolatan mayit ti urang sararea kajaba ku pagawean urang sok sanajan urang ningali eta mayit ti anu mamanian ku malaikat gitu sanajan kitu apa nya gitu waya bilan cukup apa gasul kafirin ngadusane wong kang kafir wayak filan cukup apa gasul kafirin ngadusane wong kang kafir waya sulan hasil apa lu leuwih gede-gede kemai leuwih gede-gede gasul vitamin badani kalawan nyurambahi sakabeh badane mayit bil mai kalawan banyu marrotan kalawan sabalena hatta malah barang tahta kulfatin kang tetep esime dalam sore-sore kokocok tahta kulfatil aklaping dalam sore-sore kokocok pepiro-piro wong kang kulu alal asahi ingat sekol kang luhi sahih sobiyan kana iku bocah anane sopal aklap wong kang kulu au baligon atau wong kang balik kala ngadawu sopal ubadi asyai ubadi wa ba'dul hanafiyati lan utai satana kang bangsa hanafi kala wajib ora wajib ya ba'dul hanafiyah go selama ingadusane barang tahta kang tetep yasima ing dalam sore-sore kulfa ba'alal murajjahi mangka ingatase kaul kang den unggulaken lau ta'adzar lamun ewu apa gosluma ngawasuhe barang tahtal kulfati kang tetep yasima ing dalam sore-sore kokocok bi annaha kalawan satuhune kulfa bi anna kalawan satuhune kulfa ikola tatakallasu orang narima kabuang illa ya
orang narima kabuka, la tataqallasu orang narima kabuka yakul fa'ila bijurhin angin kalawan ditakwa dan tatoni yumni mamangkana yamuman yasiwong amma saking barang tanda akan tetap yasimai dalam sore-sore golfa kama kaya barang kalau kamu nanti akan inma sopa syekhuna guruning sun sadaya wa qarrahu lanus natapi ing amma sopa gairu liyane syekhuna wa akmalu lanu tawil wisampurna ne goslu ikut asli suhu min telune itu goslu wa yakun alan yang ta'ona yang goslu itu biholatin tetap ing dalam persepen wa yakin yang cukup non goslu kafirin ngadusan kafir kamayit Islam wa yasul jeung hasil non akal bangsa etik na goslu vitamin badani pengawalan terakhir karena badan mayit jelma iku cai marotan kusabalikan hatta malah perkara tahta kul fakil aklapi anu tetep si madina sana pun kokocop na pirang-pirang jalma nu aya kocopan alal alsoni kana kala melalui sobian kana eta budak ayana salah aklapun jalma anu kulupan aw baligon ata jalma balik kala ngadosa ubadi syed ubadi wa ba'dul hanafiyati jeung ari sawareh nabang sahanafiyah eta layan dibutuh wajibatul hanafiyah kau selama kana ngadusan perkara tahta anu tetap si madina sana berkul pampala murjahi maka kana kaula anu diunggulkeun lau ta'adzara lamun hese nawat goslu mangomah perkara tahta kulpati anu tetap si madina hanapeun kau kocok dina hanapeun kul nonggo selumang ngoso perkara tantang kulpati dina dapet kokocop diana kusanya kulpah etala tato langsung tenarima kabuka ya kulpah ila bijurhi nanging ku ngarahutan yukni mamang kana yamuman si jalma amatina perkara tataha anu tetep si madina sana ben kulpah kama kalau secara keterangan perantos ngadawakeun kana sa syekhuna guru urang sadaya Syekhuna Ibnu Hajar wa qarahu jeung natepkeun kana itu maqal sagara liati Syekhuna wa akmaluhu jeung ari pangsampurna na itu goslu eta taslisuhu nganilu kalianana goslu wa ayakuna jeung aya itu goslu eta buhratin tetep dina tempat anu buni sarajeng nadei wayak bigoslu kafirin jeung cukup si kafir ngadusan mayit Islam cukup nah pangna cukup sabab dina ngadusan mayit sunat hukum niatna beda jeung nalika ngauduan mayit eta mah hukum ngauduanana sunat tapi niatna wajib dina ngauduan mayit panawi cekap atau ngadusan mayit ku si kafir wayasulu aqalluhu jeung hasil pangsaeutik-eutikna ngadusan teh bitamimi badani bil mai marrah bisa hasil pangsaeutik-eutikna ngadusan kafir lain gitu bisa hasil pangsaeutik-eutikna ngadusan teh ku ngawalatrakeun kana sakabeh badan ku cai banyor we badan kabeh ku cai cukup banyor bila banyor babari banyor segampang itu segampang bang eta cenah soal istilah kain saksi nu disebut kain saksi teh nyaksian ieu bujurna teh bersih teh dibungkus leungeunna leungeun anu kawaradona teh kunaon dibungkus ku kain bodas tina sapalihna kain boy soehkeun bungkus kana panangan pake ngodok kana duburna nalika dikodok kana duburna mayit teh didengdekeun sirahna teh ka dieu ditahan ku leungeun urang moal kuat keur ku didarean atuh kitu didengdekeun dan heulakeun dangkakeun masih 2 sampai anak kolok ka handap gitu dikocoran tina bujal ku cai nalika dikodok kudu ngocor sabab ngarujitan dipencet beteungna tina bujal ka handap dipencetan diurutan gitu burusut
lamun mayitna berkidahan. Eta terang bubur usutan. Kira-kira geus bersih kakara bungkus deui ku si pandangan teh KKN dikodok deui. Di mana lamun dikodok tos teu koneng berarti bersih, disebut dengan saksi begitu. Kotor keneh tuh itu kan pusing orang oge eta tangan teu bersih tuh begitu kep diragap dina liang kubur. Bahasa euy tengah nate. Dendam saya tahu si manggusi nggak mana alah ayah manggusi ya Ainggap tadi diragap, aduh bahasa dibanding ke bulan puasa orang mesti kuat mulak sampai uruskan di jero kubur kalau buru-buru kumah pagi tadi ini amak kamu kalau ngadusan tuh orang lain ngadusan teh terus bikin kabar terus di wardonan keluar kotoran anak kakara banyur kuci panas mana supaya dakina ngurudul terus di banyur kuci panas tuluy we sabunan ku sabun gandum bukaya kan ya bukan sabun gandum kalau sabun gandum lah ku sabun leks cair gawe terus di sabunan disapu di sabunan terus diwasuh ramutna ku sabun kakara mulai diwuduan lajeng diadusan itu katartibanan teh anyar mungkin tatangga maut kudu dialusan ku urang pan aya beja leuwih ngaji ti sapoe teh katempuh mana cenah nyangakeun aya santri aduh ieu kusalo dinyangakeun kumaha urang nya atuh si mayit teh langsung diadusan kaget batur teh nah cenah tadi bersihan heula langsung diadusan kira di sabunan heula terus diadusan terus di sabunan terus bersih namanya diadusan ayeuna langsung diadusan tuh boga elak ya mikir sadade lamun ieu mayit buukna murudul sama tong jawab oh nya atuh teu canggartos ngomong ku mayit bari urang teh terus bahasa da kakara atuh nyaho tuh. Jadi mana umumna bersihan heula tos disabun tos leungit tos teu aya sabun tos teu aya nanaon nape diwuduan lajeng diadusan kitu ketertiban hatta matahtakul fatil akur sehingga perkara nu aya dina hanapeun kokocok cekal motaman eta kedah kawasu sobia kedah kawasu sobian kanal aklapu albanibun naha murang kali keneh nu aya kokocopan teh atanapi mayit anu dewasa dawahan Syekh Ubadi wa ba'dul hanafiyati la yajibu qaslamata tahta fa'alal muraj ari menurut sebahagian Imam Hanafi teu wajib ngadusan perkara hanapeun kokocok fa'alal murajjahi maka menurut kaul anu diunggul lau ta'ata wa qaslamata tahta qulfati dah hesi atau ngabukakeun kokocok teh kumagus mayit teh mau kitu kahalangan nih grup lamun hese ngomahanapeunana la tataqala suila burjuhi tong dibukakeun ku cara disunatan sebab moal aya mengadop moal aya nyacep mana tong disunatan tong dikeureup kumaha teh yumni mah amatah taha kama kalau syaikhun doa syaikhun Ibnu Hajar cepet aya momen kicara budak malaki maut eta si budak anu maut teh sadrajan diadu sadar tayamuman heula anu tos dipraktekkeun teh cara tayamum teh taneuhna tong di mana sagawaya mana ngaduk taneuh kira-kira sasiku tuluy si taneuh teh disangrai dipikeun kagari terus disangrai dipikeun kagari eta mah terus TPC-na cengekan tomatan terus
sangrai nepikeun ka garing tos nepikeun ka garing si tanah teh tuluy tumbuh ditutup nepikeun ka lembut ngebul diayak terus diayak tah kakara ayakanana dianggo nayamuman budak nayamuman mayit tuh tayamuman nawa itu tayamuma ala hadil mayiti badalan anil gasil hail cek urang niat abdi nayamuman ieu mayit karena nalangan tina adus anu kahalangan cai dugi na ka ieu mayit sabab budak candi surat terus diusap raraina ngametana sareng pananana baru we diadus itu jadi nyucikeunana 2 kali kumaha lamun teu kitu kumaha lamun teu ditayamman heula tapi moal sali salatan keneh gitu kumaha ge aya mutana di sana teh kawasu dina pokokna moal sali salatan gitu keneh terus tayamum lagi adus barang tos netepkeun kana katerangan Syaibuna liyan ti Syaibuna wa akmaluhu taslisuhu ari pangutama ngadusan mayit teh nyaeta 3 kali wa iya kana fi halwati nalika ngadusan teh dina tempat anu boni ulah negerak nepikeun kalobang ngalajuanan ulah dasar wa mayit diisina kitu wa komisin lan gahlan wa komisin lan ulang bekurung wa pamisilan kula bikurung wa alam mertapa inlan ing atase kang dukur bimain kalawan banyu baridin kang adam ilali hajatin angin karena pangabutuh kawasin kaya regat wa barodin lan adam fal musakhkhanu mangka te kang den panasaken hina idin dalam nalikane iki li hajatin iku aula kang leuwih utama wal mali lan te kang asin iku aula kang leuwih utama minal udbi saking kang tawar wa yubadirulan kekebatan ya si wong bigosli kalawan ngadosane itu wa bigosli kalawan ngadosane mayit ida tuyukina tatkala den yakinakan opo mau tubuh mau teh mayit wa mata syukalan kapan-kapan den lapangakeun opo fi mautihi ing dalam maute mayit wajib mangka wajib opo ta'khiruhu ngahirakan gosru ilal yakini maring yakin bitabayyuri irihin kalawan barobah angin wa nahwilan sababa nyeri bagi keluh mangka wajib nuturi ulama kabeh al alamatil katsiratin pira-pira tetengger kang akeh lahu maring maut iku innama tubidu angin pasti ini maidahakan ya alamat hai sulam yakun ing dalam sakira-kira orang nono iku hunaka tetep ing dalam kono-kono panggonan apa syakun mang walau kharaja lamun metu ya walau kharaja lamun metu walau kharaja lamun metu min husaki menu saking mayit madal guslin dalam sesi adus opanan sunadis lam yankut mangka orang ngabatalakan ya lawan lam yankut mangka orang ngabatalakan ya khuj atuhra ing suci batan ibu balik tawajib opo izalatu ngilangakan nasun maka tuangkol in kharaja laman matu ya nasun komplet takbini dalam sadurungnya mulasi ala badah ala ing dalam sause takbir wa komisin jeung gamis wa ala martabain jeung kana anu tempat di luhur bimain kucai baridin anu tiis ila lihajatin angin karana pangabutuh kawasin saperti kokotor wa bardin jeung tiris wa pal musahanu mangka ari wal bardin jeung tiis pal musahanu mangka ari anu dipanaskeun hina idin dina nalika naliajatin etaula leuwih utama wal malu jeung ari anu asin etaula leuwih utama minal uzbi cibatan tawar wa yubadiru jeung buru-buru si jalma bigosli ku ngadusanana mayit iza tuyukina di mana-mana diyakinkeun naon maut mayit wa mata syukat jeung irawae dimangmangkeun napi mautihi dina maut mayit wajaba mangka wajib naon ta'khiruhu ngahirkeun gusul ilal yakini kana yakin
bitaghayyuri rihin korobahna angin wa nawi jeung bangsana rih badikruhum mangka ari nuturna ulama kabeh al alamati kana pirang-pirang ciri al katsirati anu loba lahu kana maot eta innama tufidu teu aya lian maedahkeun alamat haitsu lam yakun dina sakira-kirana teu aya eta hunaka dina itu tempat naon sakon mangma walau kharaja jeung lamun kaluar min hutina itu mayit badal gusli dina sabada adus naon sunajis lam yakut mangka teu batalkeun khuruj atuh kana suci bal tajibu balik tawajib izalatu ngaleungit kana nanajon pokok mongkol in kharaja lamun kaluar itu najon qoblak takbini dina samemeh ngabungkus dina samemeh ngaboehan labado anta dina sabada takfin dina nalika ngadusan mayit teh usahakeun ngadusanana dina tempat anu buni ngadusan dina tempat anu buni gitu ngadusanana dina tempat anu buni oge ngadusan saja balik dina tempat anu buni atanapi make gamis di urang mah namun di wilayah di sok dibungkus ku sarung badan mayit meh teu negrak wa alam martapain bimain jeung deui ditempatkeun anu dina posisi rada luhur supaya teu cucret imam mutanajis wa imam mustamah baridin caina anu tiis gitu anu sedengan ila lihajatin angin karena butuh saperti ngaleungitkeun kokotor daki maksudna wa bardin jeung tiis maksudna kumaha lamun daki teh moal beunang kajaba tamah iwati kudu kecihan fal musakhanu hina izin aula maka ari cai anu dipanaskeun heula dina nalika aya butuh keur ngaleungitkeun dakina mayit eta leuwih utama wal malihu aula minal uzbi cai anu dicampuran uyah cai anu pangset dicampuran uyah eta leuwih utama tibatan cai tawar keur ngadosanna gitu wa yubadiru bi ghuslihi idza tayaqana mautuhu buru-buru mayit temanian dina yakin geus maut di mana-mana geus yakin mautna mayit engal ku eta mayit teh engal diadusan engal eta mayit teh diadusan wa mata suka fi mauti wajibat tabiru ila yakin iraha wae dimangmangkeun maotna mayit wajib ngahieukeun. Jadi lamun ieu mayit masih kena diragukan teu mati encan. Itu. Eta mah wajib heula diakhirkeun nepikeun kayakinan. Bitabayyurihi ku robahna ku akheo wa nahwihi nepi jeung bangsana di pangna aya semua tos bau maot gitu. Bau mayit ari geus yakin mah enal harus fadzikruhum al alamatil katsira lahu innama tufidu haitsu lam yakun hunaka syakkun ari nuturna ulama kabeh kana ciri-ciri anu loba lahu kana maot maksudna nutur ulama kabeh kana ciri-ciri anu loba kana maot teu aya lian maedahkeun haitsu lam yakun hunaka syakkun sakira teu aya dina ieu tempat kamang-mangan. Jadi ulama sok nutur ciri-ciri maot teh naon kas dire padami dampal suku geus ngamai ka handap geus maot wa tidak dijildati wajhin beungeut kulit geus ngamai kahana semangat tinggal geus ngalian beungeut batures eta wa mayu li anpin irungna dendek teu ngalian batur ngali irung mana sadendek irung dendek atanapi pangamong ngademean karena tadi ngademesan itu ciri geus wan khilaf kafin gitu
ngamai dampal panangan teh amoy daging najis gitu. Tina sawarana cirina maot mah colok liang bujurna. Bila mana mayit dicolok liang bujurna ngadibros berarti tos maot. Irungna mengkol geus maot kata nabi halis kalompong ningali halis batur halis mana tinggal. Walau kharaja minhu ba'dal ghusli ngan lamun kaluar ti mayit sabada diasdusan najis kaluar di kotoran ti mayit teh teu batal wuduna. Tapi wajib kotoran nama dilengitkeun. Kotoran ali mongko. Lamun kaluar sabda acan diboehan. Kan lamun kaluar da kotoran sabada diboehan mah antok. Surahna teu wajib ngalengitkeun najis sabada di salatan. Sebab itu wajib di kumah mayit di mana rek dihapuskan ke dalam kuburan ia kaulai berarti ta'arud di musahifah 113 sekali mayit. Wa man ta'adzara ghusluhu wa man lan utai sopone uang iku ta'adzara ewu apa ghusluhu ngadusane mayit lipak dimain karena sepene banyu awli ghairiha atau karena liane main kah tirokin kaya kaobongan walau dusilalan namun den adusan ya mayit taharro mangkam amrol ya mayit yumamu mangka den tayamuman ya mayit ujuban kalawan wajib wa manjing arising sahajal mayit ta'adzaro hese non goslu ngadusan mayit lipak dimain karena teu ayana cai awli gori atau kak salian timain kah tirokin seperti kaduru wa gusila walau gusila jeng lamun diadusan ya mayit taharok mangka runtuhan mayit yumamu maka ditayamuman itu mayit wujuban bari wajib sing saha jalma anu hese ngadosan mayit karena teu aya cai atawa lain teu aya cai da ieu mah maotna kaduru masalah tapi ke maotna kaduru kitu lamun diadusan teh mah kulit mata murur eta mah dereh tayamuman hukumna wajib. Cara niatna nawaitu tayammumal mayyit nawaitu tayammumal mayyita badalan anul ghasli fardulillah ta'ala niat kaulan tayammuman kamayyit badalan bari jadi kaganti tina adus fardukan Allah baru onotawi iku bangsa wiji ar-rajul ta wong lanang iku awala kang utawa bikos rajuli kalawan adus wong lanang wal mar'atulan utawi wong wadon iku aula luwih utama bigosli mar'ati kalawan bigosli mar'ati kalawan bigosli mar'ati. Mohon perhatian setelah bab mayit sebelum bab zakat mampir heula kana kitab tambahan anu opak ngan moal sadayana tapi hiji-hiji heula diselang-selang kitab taman itu duka Ludainun Dani duka Tafridul Khatir bimana Tobi Syabdul Qadir Jailani atau kitab Karamat Tuan Syabdul Qadir atau hididai Fadilatul Rajab biantawisna dilitin wartosan langsung dieta mungkin hari besok baru nareku wal maratulan teh wong wadon iku awla kang luwetang bigosli berarti kawan ngadusan wong wadon walau lan wenang kedue rajul goslu halilati opo goslu halilati ngadusane wadon suli wadon kang halal wali zaujatin lan wenang kedue bojo wadon la umatin la amatin ora amat opo goslu zaujiha ngadusane bojo lanang ya zaujah walau nakat lan sanajan nganikah ya zaujah garo inglan ya zauj bila masin kalawan orang angkepok bal bila pihirkotin balik tak kalawan dilopakeun hirkoh ala yadin sing tangan kuen khapa maka lamun nyulayani si kulun sama kasah opal gus wadus bailam yahtur maka lamun orang hadir ila ajnabiyun angin sopo kang weneh bil mar'ati dalam mayit wadon awa jenabiyatun atau wadon saja atau wadon kawannya bil rajuli yang dalam mayit yumamu mangka den tayamuman sopal mayitu mayit
Parun ari daji cabang arrojul ari lalaki eta laluwih utama binggo selera joli kungadusan lalaki wal mar'atu jeung ari awewe eta laluwih utama binggo selera kungadusan awewe walahu jeung menang ka rajul Rasul hari latin ngadusan awe halal wali sojatin jeung menang ka pamajikan la amatin damat naon Rasul sojiha ngadusan salakina itu zaujah walau nakahan sok sanajan nganikah ya zaujah goyarahu kasaliantin zauj bila masin ku henteu ngaragap bal bila pihirukatin balik takun ilapkeun samping ala yadin kana leungeun pin khalapa makal menyalayan jasi puluh soha maka sanon al gusul adus mailam yahdur mangkalamun teu hadir ila janabiyun kajaba lalaki sejen bil marati di mayit awewe aw ajnabiyatun atawa awewe sejen bi rajul dina mayit lalaki yumamu mangka ditayamuman naon al mayitu mayit parun ari ieu eta hiji cabang ar-rajulu aula bi ghusli rajuli ari lalaki leuwih utama ngadusan lalaki itu awewe wal baratu aula bi ghusli barati awewe leuwih utama ngadusan ka awewe namun menang lalaki lahu ghuslu halilatin menang ke lalaki ngadusan awewe halalna maksudna lalaki menang ngadusan pamajikan mau gitu pamajikan mau diadusanana ku salakina menang gitu momen-momen terakhir gitu kucarogena diadusan teh mana gitu. Malam ini ayo bisa ngelik benar wali zaujatin jeung menang ka salaki mah biadab menang ka pamajikan nanti menang ka amat naon menang ka pamajikan menang ka pamajikan ngadusan salaki sanajan eta pamajikan geus dikawin batur walau nakahat gairahu itu kumaha gitu apa aya awal di tengah waktu salaki teh kudu iddah nanti ada ba'ata asyuri wa asyra 4 bulan 10 poe benar 4 bulan 10 poe tetapi iya masalah 4 bulan 10 poe teh masalah 4 bulan 10 poe teh lamun lain nujureuna kan ieu mah maupun kumaha menuju hamil upama menuju hamil mah saepna iddah teh ku ngaluar mana ngalahirkeun hamilanana sareng maot campur genep bojona lahir setengah 7 jam 7 salakina jam balik deh cara maot jam genep setengah 7 pamajikan lahir jam 7 geus dikawin batur awet teh bari mayit di candi adusan aja gitu terus lu bari indah napan ku setengah 7 ku ngalahirkeun budak atuh setengah 8 teh mayit lalaki salakina teh diadusannya ku pamajikan kumaha lamun kitu meunang sanajan geus teh batur nah ulah antal kulitna sabab geus dikawin batur bila masih bal bila bihir kotin balik tak mana nilap kain alayadin kanalenya gitu menang gitu nanti Fa'in khalapa sahha kumaha lamun yulayaan leungeunna teh teu dikaenan si pamajikan asa we ngadusan gitu sabab lamun teh manyelepkeun kain dina panangan jeung gantal kulit eta sunatna gitu fa illam yahdur illa ajnabiyun ngalamun anu maot teh masalah teu aya deui mayit awewe maot eueuh deui nu bakal bisa ngamanian teh lalaki wungkul atawa awewe nu bisa ngamanianana sedengkeun nu lalaki eueuh lalaki nu bisa ngamanian eta mah dereta yang momantong dipaksakeun diadusan ku batur aya awewe maot ngarakeun ari ibu-ibu didinya teu waranieun ngadusanana
itu tahayul nyawana sirup deui geus buru mah jauh lebih coba lebih kening mah bagian bapak kemanian kieu ku bapak darah itu dengannya ku bapak disebut lagi atau bapak Asep gitu tutupan EKB di jero kamar di manian ngan memeh di manian dituang heula teh kecil lebih la haula wala quwata illa billah. Naam bener ujar dan bahasa akan yo mamu lahu mawenang kedua ajnabilan ajnabiyah opo suluman ngadosane wong layus takang oraden pengen ya siman min sobiyin nyatane bocah al sobiyatin atau bocah wadon lilin adri kulin karena halal ningalina saban-saban subiji wa masilan angga pakai kulin wa Allah rijalan utami lewi utamanya piro-piro wong lanang bi kalawan gusulun iku aulahum lebih utama rijal kabeh bi sholati kalawan sholat kama kaya barang yati kang bakal tekaya sima. Nah benar disebutkan yumamulahuma menang itu ajnabi jeung ajnabiyah nawan gosluman ngadusana najal malayus menteri pikahayang sima min sobiyin nyatane budak au sobiyatin atau budak awewe lihilina trikulin karena halal ningalina saban-saban sahiji wa masih jeung ngaragapanana kulin wa Allah rijal itu ngali pangutama-utama pirang-pirang lalaki bihi kana itu gusul etaulahum lebih utama rijal kabeh bisolatiku sholat kama secara keterangan yati anu bakal datang si ama. Naam benar disebutkan yumamu lahuma menang ka itu ajnabi jeung ajnabiyah menang ka awewe sejek bener cek tadi itu kudu tayamuman lamun teu aya jenisna anu ngadusan bae lalaki kudu awewe daripada awewe ku lalaki mah mending tayamuman bener cek tadi itu kudu tayamuman tetapi lahuma menang ka awewe sedian jeung lalaki sedian ngadusan jelema nu teu dipikahayang sahwatan seperti mana ngadusan budak keneh ngadusan awewe budak keneh kula laki sejen lihilin adri kulli karena halal ningalina saban-saban sahiji wa masihi jeung ngaragapanana kulli anu masih keneh leutik awakna jeung umurna masih keneh budak wa aular rijali bihi aulahu bisalat ari pang utama-utamana kalalaki dina ngadusan nyaeta pang utama-utamana dia nalika nyolatan ari anu pang utamana nyolatan kamari saha walina gitu asobahna atawa budakna gitu tak begitu pun dia ngaturkeun langsung ngaluarkeun aturan ibu-ibu bisa namanya mangakal luar minantu kabeh kaluar kurang kuasa anak-anak nah hikmah terakhir apa